Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ya Rabbi sholli. Ulah dalam Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi ballighul wasilah. Amma ba'du. Muslimin muslimat, hadirin wal hadirat, dalam rangka gelaran malam cinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang digelar di halaman Masjid Al-Azhar, terus Dusun Cindokci, Dusun Cidanas. Oh iya. Dusun, hah? Dusun Cicanar. Dusun Cicanar ada. Tulisannya Allah. Hah? Lah, Gustina, menulisnya dokter. Dusun Cicanar Lande, mantap. Desa Sindang Laya, Kecamatan Sukasantri, Sukamantri, Kabupaten Ciamis, mantap. Yang kami muliakan pangersa Akang Warman, yang kami muliakan pangersa Akang Ocin, yang kami muliakan pangersa Akang Iwa, yang kami muliakan pangersa Bapak Lurah Anwar Musadat, yang kami muliakan segenap jajaran Husla Himpunan Ustaz Sindang Laya, juga jajaran Majelis Ulama Indonesia Desa Sindang Laya, dan para pemuda dan para pemudi dan ibu-ibu, bapak-bapak yang sama-sama hadir. Tepuk tangan buat panitia, keren luar biasa. Dan lebih gemuruh lagi tepuk tangan buat jamaah yang keren, mantap. Walaupun hujan, walaupun becek, tadi dari Bandung itu udah becek, dari Jakarta hujan sampai Cicanar Lande hujan juga, dingin, tiris. Maka abdi ieu ceramah ngamurungkut. Sabab lalaki mah biasa mun katiisan sok ngurungkut. Beda jeung awewe mun katiisan sok meotan. Jamaah, tadi saya mampir dulu di rumah Bu siapa? Yang warung teh? Ibu Yani. Tadi mampir dulu di rumah Bu Yani. Bawa son dulu sebentar. Di Tawisan liwat. Tapi saya bilang ngaji dulu. Kasihan ini sudah karahaan. Menunggu terlalu lama.
Mudah-mudahan yang hadir semuanya barokah. Yang amin naik haji. Yang amin umroh berkali-kali. Umrohnya sama A'ah Hariri. Yang amin, yang nyawa, yang ngebon, yang dagang, yang toko, yang warung, yang usaha, yang kasab, yang bisnis, gede bati. Yang amin, yang jomblo dapat jodoh. Belah gitu tarik deh. Yang amin, yang sehat semoga seterusnya sehat. Yang sakit segera sembuh. Yang aminnya mantap, bedas, kuat, keras, aik, panjang, hutangna lunas. Cicanar laneuh. Ternyata barusan yang aminnya bedas berarti gede tanaga cek. Pan bedas rumasaan bisa. Jadi we curiga. Sigana tiung lo dipake 3 kali deui mayar. Tos lunas dajan. Gitu cek lunasan. Kade nasibna siga kutang. Can lunas kaburu rayut. Saudara-saudara, saya tadi nanya apakah sesepuhnya hadir. Panitia bilang sebahagian tidak bisa hadir. Di antawisnya pangersa Akang Warmen sakit katanya, semoga segera sembuh. Dan di antara kita yang sakit juga atau keluarga kita lainnya yang tidak bisa datang, ayo baca sholawat syifa biar pangersa Akang Warmen dan keluarga kita atau siapapun yang sakit Allah kasih sembuh. Ayo baca sholawat syifa, ayo hadrah nurul huda kondisikan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa dawaiha wa Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa awlana wa jami'a bashirina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadha
Berhubung ini acaranya Muludan, saya teringat, Mas operator efeknya kurangin dulu kalau lagi ceramah. Nanti pas sholawat boleh diefekin lagi. Siap. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Efeknya kurangin. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Jadi efeknya turun, gainnya naik. Sip. Jamaah sekalian, berhubung ini acara Muludan, saya teringat sebuah kalimat dari Al-Imam Al-Bukhari sahibus sahih radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, au kama qil ij'alu yawma miladi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam idan lakum wa sallu wa sallimu alaihi fihi tanalu syafa'ah yaumal qiyamah. Kudu ngajantenkeun aranjeun sadaya, ij'alu, jadikanlah oleh kalian semua, yauma miladi Rasulillahi, dintenan medalna Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan lakum, sebagai hari perayaan, lakum, manfaat bagimu. Kata juragan santri, kalau sudah pakai lam berarti menunjuk kepada manfaat. Seperti pada contoh kalimat an-nadratul ula laka wathaniyatu alaika. An-nadratu ari titingalian, sifate nadroh al-ula anu mimiti opo nadroh eta laka manfaat pikeun sira. Wathaniyatu jeung ari titingalian anu kadua opo nadroh eta alaika madarat pikeun sira. Saudara-saudara, ini hanya contoh kalimat. Kalimatnya laka, manfaat untukmu. Jadi ketika kita menjadikan dintenan medalna Gusti Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai hari kerajaan, ini menjadi manfaat bagi yang merayakan. Amin.
Pertanyaannya biar manfaat, bagaimana caranya? Dalam redaksi Al-Bukhari ini kalimat perintahnya wasallu sareng kedah midamel ngaoskeun sholawat aranjeun sadaya, wasallimu sareng kedah ngaoskeun salam aranjeun sadaya alaihi ing atase Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam. Kira-kira urang cicanar landeuh menang naon? Tanalu asy-syafa'ah yaumal qiyamah, nanti di hari kiamat kenging syafaat. Mantap tidak? Makanya tadi selain kita memohon doa kesehatan dan kesembuhan, di awal ceramah saya ngajak jamaah baca sholawat, karena yang barusan dalilnya kata Imam Bukhari kalau muludan sholawatnya banyak-banyak. Jadi awalnya sholawat, tengahnya sholawat, ujungnya juga sholawat barokah. Amin itu. Nah, ini jadi sebuah pelajaran berharga, karena Nabi dilahirkan bukan jadi rahmat saat kelahirannya saja, tapi sepanjang zaman, coy. Tapi satrasna, coy, seumur hidup, bukan hanya sampai kiamat tapi sampai akhirat. Makanya kalau kita menjadikan ini ilmu, bukan hanya ketika muludan cicanan landeuh, tapi juga setiap hari sholawat. Unggal dinten sholawat, malam-malam, siang-siang, ada yang nikah, ada yang khitan, syukuran bumi, meser mobil, meser motor, gitu. Masa sasapu make sapu ce ngan bari maca malah mandarma baraya dadauhan sahib ratib Az-Zaid Maulana Al-Habib Abdullah Ibn Alwi Al-Haddad rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'ah. Mantena ngafaturakeun mangga dangukeun dusun Cicanar landeuh saha nu hayang boga turunan soleh usum nyieun kudu bari maca sholawat. Ilmu ieu, ilmu ieu. Sigana nu riab incu ge encan ngamalkeun ieu. Dan nu atos lalakina ngagerem pamajikan ngahiung gitu. Ngagerem lalakina sageden deui hejo jadi hulak aja. Euna ngahiung siga kue putu nu aya ngablawang. Bangalomon. Sholawat. Sholawatnya sholawat apa, Den? Sholawat yang hafal. Kalau tidak hafal kan nantinya niron. Hari niron kan kagok. Dan murad cacapan neangan. Yang hafal saja, biasanya yang hafal sholawat badar. Coba tes. Sholatullah. Nah ya kan ala toha. Ya apa? Sholatullah ala. Hafal semua kompak ini. Nah, kita ganti kalau yang ini. Ilahilas. Hebat, hafal, keren. Ini mantap. Kalau apa hebat. Mantap. Kalau yang ini hafal tidak? Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ah, ini saya hafal. Paling ngeri, kecil tuang naon menicalakan, bubut badak, tuang bubut. Ya udah kita baca sholawat badarnya berjamaah, kan tadi kita sepakat muludan banyak baca sholat. Tapi ini masalahnya begini, ini saya sholawat saja atau ceramah juga?
Ceramah saja atau salawat juga? Dua-duanya. Tadi saya nanya panitia doa tutup sama siapa? Mangga we cerasakan tenang. Ini harus dibolong gentilu ya. Teraskan. Itu bakalnya jadi lami sabios. Ceramah sajam, salawat sajam, ngadua sajam, 3 jam, cekap atau wakilan kene. Siap duduk di situ sampai subuh, siap. Sok carali kita subuh, uwi abdi mah. Bina-bina teuing. Cekek abdi sekalian. Ayo kita salawat. Allahumma sholli alaihi wa alihi. Siap perlu udah? Yuk dengan Joko Tingkir wali masyhur, Joko Tingkir raja luhur, Joko Tingkir pangkate dhuwur, moga kita ketularan masyhur, moga kita ketularan makmur. Sallallahu seorang santri adalah menjadi kiai, walaupun tak jadi kiai tetaplah berjati diri menjadi seorang santri. Sallallahu setelah Nabi adalah menjadi wali atau ulama kiai, minimal menjadi santri. Ini predikat tertinggi. Bersabda Rasul junjungan, kun aliman wa ta'adudiman, au sami'an au muhibban, wa la takum rabi'an, kana hadithun sahihan. Sallallahu baca jamaah bergerak seperti saya. Ulang bergerak. Sing sehat cangkeng lah. Sehat cangkeng lah. Jadilah engkau ulama atau berguru badaya, atau dengarkan fatwanya, minimal mencintainya agar hidup lebih bermakna. Sallallahu ala Rasulillah, sallallahu ala yasin nabiillah, ala yasin nabiillah. Sambil sholawat dari awal sampai akhir ya, sampai ujung. Numpade ngadamal cai bunga mangga obat untuk segala penyakit, barokah sholawat. Sungguh mulia menjadi santri, tiap hari ngaji taat ngaji, jadi penerus kiai, dakwah ke pelosok
negeri berkhidmah menjadi dai. Salatullah ala toha rasulillah, salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Pertanda santri sejati, istiqomah berjiwa santri. Walau sudah menjadi kiai, itu nasihat Abuya Maliki, itu nasihat Abuya Maliki. Salatullah ala toha rasulillah, salatullah ala yasin Abuya Muhammad bin Alwi Ibni Abbas Al-Maliki, beliau berwasiatkan qala mazilta qaliban, qala mazilta qaliban. Kriteria menjadi santri harus mau thalabul ilmi, berguru pada kiai, jangan lancang istihad sendiri, jangan lancang istihad sendiri. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Semangat dong guys, tongkat nilai teh gede hutan Malulus ngaplek segala macam. Saudara-saudara hadirin hadirat, nah efeknya turun lagi mas. Saudara-saudara, semakin kita menjadikan sholawat bagian dari nafas kita, hidup pasti berkah. Bukan mungkin, bukan semoga, pasti. Karena manusia pasti bernapas, coy. Bernapas itu nikmat, nikmat, gratis, coy. Bu, ada orang sesak napas beli oksigen, betul nggak? Pakai tabung mahal. Kalau satu tabungnya 300.000, sehari napas butuh berapa tabung bu kalau bayar? Kalau sehari napas 3 tabung, sehari 900.000, coy. 10 hari 9 juta, 1 bulan 27 juta, mau boga imah ya. Beak duitnya gak dipakai meuli renghap, betul. Moal gaduh bumi alit-alit acan, moal gaduh sapeda acan, uangnya habis buat meser ngarenghap. Ternyata ngarenghap itu nikmat, coy. Tapi jangan sampai renghap ini menjadi renghap yang tidak bermakna. Coy. Jadikan renghap ini menjadi renghap yang istimewa, karena di setiap desah nafasnya, kedip matanya, detak jantungnya, derap langkahnya ada rindu kepada Nabi, yang rindu itu berwujud membaca salawat kepada Habibina wa Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, mau lancar urusan bu? Bu, mau enak hidup mau?
Nih saya ijazah ilmunya, tinggal diamalkan kalau sudah saya ijazahkan. Setiap hari baca sholawat tidak boleh kurang dari 1000 kali, khusus Jumat atau malam Jumat 10.000 kali. Jadi betul. Hari duit hayang loba, hari rezeki hayang loba, kita maca sholawat 1000 kali. Bu, baca sholawat 1000 itu bentar bu, ngan 15 menit. 1000 itu hanya 100 kali 10. 100 itu hanya 33 kali 3 lebih hiji. Berarti kalau satu nafas 33 sholawat, 100 sholawat hanya 3 kali nafas. Coba saya praktekkan ya, 33 sholawat sekali nafas. Sallallahu alaihi wasallam 33 kali, barusan cuma satu nafas bu. Itu sholawat apa Den? Itu sholawat Jibril. Ini sanad ijazah saya kepada Lirboyo Kediri. Lirboyo dapatnya dari Cirebon. Sanad ijazahnya Cirebon, nanti ke Kangjeng Sunan Gunung Jati. Ini baca bu, sehari 1000, cuma 15 menit. Sekali duduk 1000. Kalau ibu nggak bisa sambil duduk, zikir itu, sholawat itu boleh qiyaman, boleh sambil berdiri, au qu'udan, boleh sambil duduk, au ala junubik, boleh sambil ngagorer. Daripada temata sholawat, cangkel-cangkeng goler genje, sambil nangkarak dengkang, wer sholawat. Pas si Ece nangkarak dengkang, salaki kutat ketak. Kenbai Ece tinggal asong genwe, Ece mah sholawat. Salat Ece mah kieu sholawat. Kena salat mah, kena sini hitam sorangan, negas gede atau salaki. Mau salah jalan mau karena liang irung mau antekeun sini hitam. Serius saya. Nah itu tiap hari. Kalau malam Jumat atau hari Jumat 10.000. Kalau nggak bisa sekali duduk boleh bersambung. Ke sinetron dia bersambung tuh. Tenang. Misalnya lagi baca Sallallahu Alaihi Muhammad, kirining ada telepon dari Pak RT, sepertinya penting, angkat. Tenang. Sallallahu Alaihi Muhammad, nah cai sahen sampurkeun heula. Keur we selawat. Keur maca selawat budak hadat. Sampurkeun heula urus budak bari selawat teu naon. Cetrak menang 10.000. Capang cariosan abdi ceuk. Keret celi batur cek bebulan celi abdi melebar. Cepeng cariosan abdi, orang yang dalam sholawat sehari 100, malam Jumat atau hari Jumat 10.000, urusannya akan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan bahasana baraya kan sahih dalilna man shalla alayya dalam kurung sholatan wahidah sallallahu alaihi ashron. Allah menjanjikan 10 rahmat bagi yang baca sholawat 1. Pertanyaan, rahmat itu apa? Kan kita sering dengar para kiai bilang sing kenging rahmat teh naon? Abdi mah apalagi mang rahmat nusok icalan seblak di lebak. Rahmat itu apa? Rahmat itu kasih sayang. Seperti apa bentuk kasih sayang? Ya terserah Allah. Yang jelas apa yang kau rasakan baik itu rahmat dari Allah. Halo, tinggal ka dieu, katinggal teu, badag teu, oh badag, tinggal ka dieu, buleud teu, oh buleud, tinggal ka dieu herang teu, oh herang, tinggal ka dieu panjang teu, oh panjang, badag, buleud, herang, naon eta teh? Mubalik sudah.
Ibu bisa menjawab karena ibu tahu melihat dengan jelas, maka pandanganmu, matamu berikut penglihatannya adalah rahmat dari Allah. Tuh kan, ternyata yang sakit mata obatnya sholawat. Ada orang jedat-jedut sakit gigi, bu bisa ngagayam sukro, itu rahmat dari Allah. Dan ternyata sholawat satu mengundang 10 rahmat, berarti ubarnya dibawas ke sholawat. Ini bentuknya jadi doa, lalu usaha mana? Nyalanongan, eta nu ahli ngalanongan saha? Ya fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada ahlinya. Wa idza wusidal amru ala ghairi ahlihi fantadhiri sa'ah. Urusan diberikan kepada orang yang bukan ahlinya bakalna ucutan, saudara-saudara. Makanya datangi ahli yang mengobati, tapi jangan hanya mengandalkan dokter atau tabib, tapi juga harus berdoa kepada Allah. Ibu nggak tahu bacaan doanya, cek ibu teh naonnya doa paragi ngubaran nyeri huntu. Misalnya nggak, udah baca sholawat aja bu. Jadi begini bu, ibu baca sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baca sekali yang barusan itu doa segala urusan. Ibu nyeri huntu, baca itu. Sakit perut, baca itu. Nyeri parinikan, baca itu. Sakit kaki, baca itu. Asam urat, baca itu. Kolesterol, baca itu. Nyeri soca, baca itu. Medit, baca itu. Termasuk loba hutang, baca itu. Mana berbayar? Jadi perimbangan antara usaha dan doa, ini solusi hebat. Sing saja lemanu kabingungan maca doa naon, ari doa paragi ieu naonnya. Punten-punten, saya mau naik kendaraan, ayo doa naik mobil naonnya. Saya mau pakai sandal, doa pakai alas kaki naonnya. Saya mau pakai baju, doa di baju naonnya. Ibu lupa, ibu bingung, teuing naon. Baca saja sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beres. Kenapa? Karena satu sholawat ini janji Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak akan pernah bohong, tidak akan pernah dusta, dan ini jalur sahih. A'immatul madzahib al-arba'ah, para imam madhab yang 4 semua sepakat, sikap kita berhadapan dengan hadis yang sahih adalah seperti sikap kita menerima ayat Quran. Jadi lamun hadis sahih, sami'na wa ata'na, terima taat. Hadits sahih, man shalla alayya sallallahu alaihi asyra. Syarah matan, man shalla alayya dalam kurung salatan wahidah, cukup 1 kali baca salawat sallallahu alaihi asyra. Allah memberimu 10 rahmat. Hebat tidak? Ya udah kalikan saja kalau baca 10. Sallallahu alaihi biha mi'atan. Ayo kalau begitu baca 10 nilainya 100 rahmat. Ya, kalau begitu baca 100, sallallahu alaihi biha alfan. Allah menghitungnya dengan 1000 rahmat. Ya udah kalau begitu kita baca salawatnya 1000. Wa man shalla ala nabi, jalma nu maca salawat kamantenna junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alfan kana etangan 1000. Haramallahu jasadahu 'alan nar. Allah haramkan jasadnya dari api neraka. Mantap. Cung saha yang ke neraka? Cung. Nah cung berarti. Diburuhan lah 50.000 so. Pira ge ngacung aku nyi geus kitu unggul. Nyeuseul macam ke sasapu maca we, masak maca we mah geus kitu. Kurang gede meureun 50.000 mah 100.000 sok lah we. Artos nanti palurah. Mubalik mau rugi. Ayo ngacung lagi nih kita unggul. Cung siapa yang mau masuk nu hayang asup ka neraka jadi suluh neraka, ayo ngacung. Nu daek ngacung di buruhan 100.000. Kurang gede 150.000. Kurang gede 200.000. Allah. Dia disogok embungeun. 300.000. 400. Cek ngacung nih, kita unggul.
Itu capek. Sok aja yang duit 400.000 bisa aku sekarang itu bisa. Nggak ngekok aja. Yang duit 400.000 teh nggak ngekok imang nih segitu unggul. Ayo ngacung 500.000 lah kau setengah juta. So ngacung ya unggul. Cung lu hayang masuk ke neraka jadi suluh neraka. Allah wae. Nah ini kelucuan Palurah, mana Palurah? Ayah di lebay. Ini kelucuan Palurah. Apa kelucuannya? Saya katakan, saya menjanjikan uang 1,5 juta cash tunai. Lamun dompet nanti bawa. Kumaha lamun loket nanti ngaleun gampang, bongkar we angpau panitia. Terus janji, saudara-saudara. 1,5 juta tunai, ayo saya berikan. Saya menjanjikan 1,5 juta tunai. Cukup dengan ngacung, hanya sekedar ngacung gara-gara pertanyaan, ayo ngacung siapa yang mau masuk neraka. Tapi aneh bin ajaib, eueuh nu nguruhan duit saperak-perak acan, tapi laluasa ninggalkeun salat, padahal ninggalkeun salat saluajeun daftar ka neraka. Saya menjanjikan uang tunai 1,5 juta, cukup ngacung teu ngomong naon, ngacung we hungkul, ngacung sabada abdi nyarios, cung nu hayang jadi suluh neraka, doat ngacung lagi teu lila kurni sakitu we hungkul. Eueuh nu kabita saurang-urang macan ku duit 1,5 juta karena embungeun ka neraka. Tapi aneh bin ajaib, karena neraka embung gara-gara kita ngacung padahal diburuhan 1,5 juta, tapi teu diburuhan saperak-perak acan, awewe dewasa laluasa pamer-pamer orang, padahal naon bedana, awewe dewasa pamer orang sarua jeung daftar ka neraka. Celetuk teh jelema lah loba teuing cekcok ajengan mah cicing yang ngurus masjid, loba teuing cawadan lamun teu salat dewek nu teu salat engke dewek nu rugi. Oi lamun dak boga pikiran kitu tong cicing di lembur jam 8 ngaliung jam 1 masalahna eta doraka. Ari doraka mah tak bendu Allah, lamun Allah geus bendu di mana-mana datang bencana moal saurang nu beunang salemur ka babaan saudara-saudara. Wah kun bae cawadan teuing nu balik teh doraka dewek kumaha dewek we nyepek we ajengan hayang ka surga mah mun dewek ka neraka kumaha engke we da lain nu ajengan surgana ge kitu pokna teh kitu pokna teh. Kok dia ngomong sing deket ke dia. Dia sing deket ngomong. Di jalan sebelah. Masalahnya dia tinggalnya di kampung. Kata Allah apa? Walau anna ahlal qura. Bahasana ge urang lembur. Kalau sekampung soleh semua, berkah semua, amin. Bahkan ketika yang solehnya baru sebagian, yang belum soleh juga kebagian barokahnya, amin. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Barokah, panto barokah di langit, panto barokah di bumi dibukakan ku Allah. Gelontor barokah keur urang lembur padahal nu solehna karek sabare. Nu sejen mah karek edeuk solehna ge cita-cita we jeung diajar canepi kana darajat soleh. Tah nu can soleh ge kebagian barokahna. Ngan ulang ngahaja-hajakeun nyieun doraka dah rugina keur sadaya. Jangan salahkan kalau kemudian negeri ini banyak bencana. Orang-orang yang tidak peduli dengan nasihat ulama, jelema nu hare-hare kana
karena ucapan kiai jelema nu teu ngadengekeun kana pitunjuk ajengan eta teh disebut yafirruna minal ulama wal fuqaha, malengos ti para ulama, ngajauhan ulama, jauh teh lain imahna jauh beda kecamatan, jauh teh lain tanah pangi, yafirruna minal ulama wal fuqaha, jauh ti ulama teh hare-hare kana dauhan ulama, hare-hare kana pembahasan di para kiai, hare-hare kana nasihat di para ajengan. Apa yang akan terjadi? Wa yabaliyahumullahu bi thalathi baliyah, akan ada 3 kawalat. Nah, bahasa abdi mah kitu. Kawalat baliyat. Kawalat teh baliyat. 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 Baliyat kawalat. Jadi lamun aya nu nanya, "Ari kawalat aya?" Aya. Mana dalilna? Ieu. Orang yang malengos dari ulama kawalat. Hare-hare ka ulama kawalat. Kawalatna kumaha? Tilu. Nu mana nu tilu teh? Iya. Mangga dataan hiji-hiji ter. Hari resep ningali jamaah calohok. Aja, entar kirang darah kan? Entar gitu, abdi keur nyarios gitu nya. Punten cedak ieu mah sanes ngobrol nya. Nuju pidato, nuju ceramah. Jadi aya gayaan naik turun gitu. Nah, lempeng deui mah da tunu. Mun balik ke kieu. Saudara-saudara, sing saha jalma nu malengos dina dauhan ulama mangka eta jalma kawalah. Anapun bentuk kawalat kan eta aya 3 rupa. Ku balik rek 2 menit setengah hees kompak. Nah, ibu balik mah kudu make gaya. Ya, para sepuh pasti masih emot, kalau anak-anak mungkin kurang tahu. Para sepuh mungkin masih emot ya. Idola dakwah terbaik dalam sejarah Nusantara almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ. Masya Allah. Kalau anak-anak mungkin kurang tahu, kalau sepuh-sepuh tahu pasti. Itu Masya Allah kalau ceramah. Saudara-saudara, Indonesia adalah negeri yang makmur betul. Masih banyak PR-PR kita untuk menjadikan negeri ini hebat lagi, betul. Betul. Sananya. Ayah di almarhum Pak Gojali, idola saraya. Nah kumaha cenah Pak Gojali, lamun jelema teh cenah harga sarak hampir mah ketik bunukna gitu. Nah, aya resep ngadangukeun dauhan-dauhan ulama kapungkur. Almarhum sahabat abdi almarhum UJ Ustaz Jeffrey Al-Bukhari menceramah. Saudaraku yang dimuliakan Allah, ingatlah, hidup ini adalah sebuah perjuangan. Maka jangan pernah kita mengabaikan setiap langkah yang diisi dengan ibadah. Itu kan karakternya. Nah itu udah ambil luas aja terbedato dulu. Ini siga anu sawan gitu. Goat-goat tapi dieureun-eureun heula ceramah dari sing kasurupan tadi. Ketika buru-bugan manggilan panitia, aduh aing keur mah capek ngurus acara ti kamari, kudu ngurus heuceul nu kasurupan. Heuh lamun rana nu bujurna badag. Dari mah nining-nining nu kasurupan. Ini. Wih itu ya. Halo. Ayo pengalaman asli Kabunggut. Abi pernah ceramah di Lampung, di Sumatera, nu kasurupan aya 30 orang. Asli, waktu di Lampung, di Metro, di Sumatera. Di Dima mau kasurupan, mau ya? Tong agawe dan panitia lah, macam-macam dan kasurupan segala. Abdi mengantak di harita pangersa, mau naik kasurupan, antar pribadi, antar sudah capek, sudah nangis, pusing ini. Asli, dari yang lurus lagi. Oh panitia, buru-buru, lu mau urus, nah itu jamaah, kunaon, ayo kasurupan, hantar pribadi, kita serangan aja. Lanjut. Seserian wae mah. Engko ditanya ngaji seri. Abdi mananya stop atau lanjut seserian. Stop atau lanjut? Lanjut. Ya udah seserian wae. Apakah kawalat itu ada? Ada.
Ini mah dibalikan pertanyaan tadi, jawabannya hendak. Apakah kawalat itu ada? Ada. Mana dalilnya? Iya. Bisa dibalikan. Apakah kawalat itu ada? Ada. Mana dalilnya? Iya. Dia tinggal dibalikan aja. Tadi contohan di si entah yang mau balik. Ayo ngebalik tuh. Contohan. Kawalatna aya til baturan sih lamun teu baturan abdi enak kal til sorangan. Kawalatna aya til yang pertama yarfa'ullahul barakata an kasbihim, yarfa'u ngangkat sopo Allahu Gusti Allah al barakata kana barokah an kasbihim, jauh tina kasabna mereka. An itu salah sahiji maknana mujawazah. Saur juragan sandre, an itu berbeda dari min. Kalau an itu salah satu harap jar yang punya makna mujawazah, ngajauhkeun perkara tinu dijieurkeun ku an. An kasbihim, jauh tina kasabna. Artinya semakin sibuk usaha, semakin sibuk bisnis, mun menang duit na teu barokah. Lamun gagal buntung jeung jenis-jenisna. Usaha bingung awak jang sirah jangan awak gering. Hasil teuing ka mana? Leungit bati leungit jenis. Sakalina menang untung teu barokah. Nu kumaha menang untung teu barokah? Ongko datang untung tapi teu karasa. Datang eueuh deui we kaliwat unggul duit teh. Sakalina duit dibunuh-bunuh malah loba. Aya we dipanyakiteun teh. Bapana gering ubar beak duit. Bapana cager indungna gering. Indungna cager leutik mun taber. Aya we loba teh. Leutik mun taber nu cikal gegetret. Astagfirullahaladzim. Aya yarfa'ullahul barakata an kasbihim. Allah ngangkat barokah tina usaha. Nauzubillahi min. Hiji. Dua. Wa yusallitullahu sultanan zaliman, yusallitu ngajadikeun sultan sapa Allah tabaraka wa taala, Allah taala keur mereka sultanan ka sultan sifatnya sultan zaliman kang zalim sapa sultan. Jangan salahkan kalau di Indonesia korupsi masih ada. Siapa yang salah kalau birokrasi masih berantakan? Kudu nyalahkeun saha kalau penyelewengan masih terjadi. Dek sedih teuing kumaha, dek amak teuing kumaha. Baca berita ada seorang bupati menyelewengkan dana bansos Covid, si goblok. Batur makar paperkeut ripuh samsara. Punten ceuk, walaupun teu kakeunaan ku virus Covid, teu kakeunaan teu. Tuh, teu kakeunaan. Ya. Badan nama salamet teu kakeunaan ku virus Covid, tapi kan kondisi ekonomi mah beunang ku Covid. Keur mah sagala hese, sagala mahal, bijil teu meunang. Betul. Hidup nyalakeun usaha, ya sudahlah tinggal sabar. Usum urang sabar, usum urang sabar. Pan euceuk teh sok bayar pajak lin. Eta kursi nu dicalikan geus teh aya pajakan teh. Nabi kakenteng nu jadi tempat suhunan na masjid kita pakai pajak teh. Ieu mik nu dipake ku abdi teh aya pajakan ieu teh. Kabeh perkara nu aya di negeri ieu make pajak eta teh saudara-saudara. HP nu dipake teh aya pajakan teh saudara-saudara. Di gunung-gunung teh pajakna. Negara bertanggung jawab dengan kondisi ini. Lalu negara menggelontorkan sebagian dana sebarkeun we ka berbagai provinsi, sebarkeun ke berbagai kota dan kabupaten. Eta si wolak bupati si haram jadah dari pemerintah pusat digelontorkan ka handap tenapi ceoneng geus jorobokan ceimas jejeritan. Pantesan euy dana bansos tenepi cenah sing horeng saudara. Astagfirullah. Abi mah teu ngomongkeun Ciamis henteu. Teu abi mah teu ngomongkeun Ciamis, ngomongkeun hiji kabupaten di Indonesia. Nu mana? Baca we dina berita.
aya anu ku bupati siaran dia ada kagok aing teh ngeunah ngomong kata tambula kasaro digaleun beuceut. Ngeunah beuceut. Maka ceul lain saeutik Kang korupsina 20 miliar, 30 miliar. Ceul pernah ningali duit 20 miliar. Eta ceul duit 20 miliar lamun dipake meuli spring bed dusun Cijangan Landa hipu ceul. Duit kabeh ada cek, kok mau dibelikan cek mah caah cek satu sur. Pusing. Ngan abdi teh keur ambak ngarempod, keur sedih ngarempod, keur kukulutus ngarempod. Kenapa ngarempod? Ingat kana keterangan. Mohon aya pejabat anu zalim, mohon aya pemimpin anu zalim, mohon aya pemerintah anu zalim. Kita sebut oknum yang zalim iya. Tapi ketika ambak ngarempot ingat karena keterangan ya firruna minal ulama wal fuqaha ieu teh kasalahan urang kawalat ka ulama, kawalat ka kiai, kawalat kana nasihat di para ulama, akhirna yusallitullahu sultanan zaliman, dibere sultan, dibere pamimpin anu zalim. Astagfirullah. Ya, ditampil. Saya ditampil. Bismillahirrahmanirrahim. Salah. Perasaan jadi nyusuk dirinya. Aduh, punten jadi emosi. Supaya meredam emosi kita sholawat dulu. Kudu maca salarea. Anu maca didoakeun seueur artos. Nu teu maca didoakeun bulu kelekna awir-awiran. Matake paring saisuk. Lamun aya nu bulu kelekna awir-awiran berarti penting kali sholawat. Ayo siap. Operator, kondisikan. Naon atuh? Naon? Kurang soal. Kita obat kurang marahnya. Dengan gajlon dina kursi. Naon nih? Kurang ngalamun. Meureun kadua nama luas sebenarnya. Kadua nama luas sudah nanti sapaan. Siap. Siapnya sedayana. Moal kaget mah. Jadi pas sholawat Ahmadiyah Habibie pandangan dibukanya pada di handap, di tengah, di luhur terserah. Pada kieu malah. Tapi lamun hayang luhur pisan aya syaratna, kewekna kena sehat. Anu kewekna kirang sehat di handap nya. Mana? Tong luhur teuing. Soalnya panitia teh nyengeukeun ambulan. Pas pandangan dibuka, kulitik ke belas orang. Bawa teh ka puskesmas irungna karahaan. Soknya buka pandangan ya, siap? Di luhur saya, anu dihanap berarti kerekna sehat. Mana? Ieu jamaah nu salam alaika nya, ieu koordinasi jeung backing. Salam alaika ku jamaah, salira ulah ngiringan. Tah. Ngiringan ngantong make mik. Salam alaika ku jamaah, tah backing mah pas Ahmadiyah Habibie, oke? Siap. Terus ya, takol rencananya. Jadi pas masuk sholawat langsung caboknya adanya ulah telak kade, ulah ngalamun kamu gak garobud bujal aja makasih bukan bujur. Siap saudara
langsung tes ya ya badannya bergerak dusun Cijangan We're
Tepuk tangan buat dulu udah. Kalau yang nabuh, yang nakol tuh aman-aman aja. Cuma cabok-cabok biasa. Yang gedebegan itu backing vokal sudah. Karena backing vokal itu harus mengimbangi vokal. Nadanya tinggi, mereka harus ngikut tinggi, tapi mereka berhasil. Tepuk tangan. Mantap dulu. Mantap. Saya doain go internasional. Lanjut. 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 Saudara-saudara. Kawalat yang ketiga, yakhrujuna minad dunya bi ghairi imanin wal iyadu billah. Yakhrujuna kalaluar. Sopo mereka anu malengos di para ulama minad dunya ti dunya bi ghairi imanin kalawan teu bogaeun iman. Na'udzubillahi min kalawan teu mawa iman. Na'udzubillahi min dzalik. Padahal maut mah kudu mawa iman. Mati tidak bawa emas, Allah tidak marah. Mati tidak bawa berlian, Allah tidak marah. Mati tidak bawa sertifikat tanah, Allah tidak marah. Tapi mati tidak bawa iman, jelas masalah. Sedangkan nu soleh maut tukang doa kage, nu beunghar maut nu sangsara ge. Maut mah lucu, unik, ajaib, kakolot teseret ka budak telogor. Siapapun bisa mati kapan saja, tepipil. Mati itu, ajal itu tidak pandang bulu, guys. Kalau ajal pandang bulu, niscaya memauti heula monyet sebab panglobana buluna. Nu botak ge maut, nu gondrong ge maut. Orang kaya tuh kan maut tuh beunghar ge. Tuh beda-beda beunghar hirup we saya tahu. Cek punten naros hoyong panjang yuswa, hoyong ponok yuswa. Panjang yuswa teh kieu. Aya wartos tatangga maot, euceun mah can maot. Aya wartos dulur maot, euceun mah can maot. Aya wartos babaturan maot, euceun can maot. Hansip maot, euceun can maot. RT maot, euceun can maot. Jadi teu maot-maot gitu. Euceun bade panjang umur. Jadi panjang umurnya teu maot-maot, bade teu maot-maot. Jadi sadunia maot kabeh euceun sorangan. Jadi bisa hayang mobil tinggalnya kocen nu gaduh dealer geus maot. Hayang motor kantun nyana nu gaduh showroom geus maot. Hayang buah kantun ngala dan nu gaduh kebon ge. Kapita teh siga kitu. Mata lain hayang panjang yuswa, hayang barokah yuswa. Dengan naon sih nuhunkeun panjang yuswa da dicontohan ku para ulama, Rabbana qawwil a'marana, dicontohan ku para ulama, tapi yang dimaksud dengan panjang yuswa adalah barokah reuzina, betul? Contoh begini, kuantitas tidak menentukan kualitas tuh begini. Kata Luis nu diangkat naon dia? Sagede jempol berlian mahal tuh. Sagede jempol emas murni mahal tuh. Sagede jempol batu koral mahal tuh. Gitu. Jadi mau usianya 100 tahun atau kurang dari 100 tahun, yang dipertanyakan bukan panjang ponoknya, tapi yang dipertanyakan kualitas hidupnya. Betul? Sip. Jadi orang kawalat kepada ulama, matinya tanpa iman. Wahai manusia, jangan engkau tertipu daya oleh dunia yang fana sebagai tempat ujian bagi kita. Dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati, mautnya sedayananya, perampok mati, paeh, perampok paeh,
begal modal, begal pemerkosa modal, kiai atau saling nyebut modal, kiai modal balik sopan. Kalau sama ulama tuh wafat, kiai modal balik sopan. Semua menghadap ilah, dunia yang dicari tak ada yang berarti, dunia yang dicari takkan dibawa mati. Geus maot geus, mun geus maot hanya kal panebi, hanya kalna 3 rupa beriji, ecen nuju hirup ayeuna bakal maot. Perhatoskeun mun penghirup tos maot bakal hanya kal 3 rupa. Hiji hanya kal pedit, hiji hanya kal pedit, 2 hanya kal teu ngaji, 2 hanya kal ngaji, 3 hanya kal teu salat, 3 hanya kal astagfirullahal. Maka istighfar teh astagfirullahal-azim min tarki sholati wa taqsiri fi sholah, wa astagfirullahal-azim min tarki sholati wa zakati wa taqsiri fihima, wa astagfirullahal-azim min tarki ta'lim abit ta'allum. 3 perkara pasti hanya kal mun geus maot. Yang hebat begini Kang, jelema anu bager berehan ge tos maot mah hanya kal na kieu, hanya kal abdi barang bere sakitu coba mun leuwih loba kitu tah eta nu bager, nu pedit teuing kumaha hanya kal. Misalnya begini, wah masjidnya direnovasi, nyumbang gebrok 5 juta. Ini orang yang nyumbang 5 juta ke masjid, nanti pas matinya hanjakal, hanya kalangan 5 juta, mun ku abdi kabeh. Bakal gitu kan. Eta teh anu mer, nu teu mere engke kumaha. Ceuk panitia teh nanti peringatan Isra Mi'raj di dusun Cicanar Lande bakal mengadakan santunan anak yatim. Ayo siapa yang mau nyumbang untuk ngamplop anak yatim? Datang, sabaraha ngamplopnya? Saurang 100.000. Ada berapa anak yatim? 50. Berarti sabaraeun 5 juta. Tah di abdi 2,5 juta. Blak 25 amplop. Maot jelemana hanjakal. Hanya kalangan 25 amplop teu kabeh 50 kanana. Nu mere teh kan. Nu teu mere kumaha? Hiji. Anu urang dia pedit teu? Ari di Cicanar aya nu pedit? Aya. Duh balik tarik mut aya na. Siga nu rada arang. Cing urang balik sa. Urang ngalamun heula sakedap. Iklan. Ngalamun heula nya iklan heula. Caritana dina loket masing-masing aya artos 10 lembar. 100.000, 100.000, 100.000, 100.000, 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000. Papenak jeung kotak amal nu mana nu asup? Nya cing urang ge kabeh pedit. 2.000 kompak. Eueuh nu ngajawab 100. 2.000. Nu leuwih parah naon cik pedit nakang? Nu leuwih parah naon cik? Duit namun ngalamun. Tah eta leuwih parah. Duit menang ngalamun wae 2.000 mun aktif kalau ditanya Den bari di mana diasupkeun kabeh. Nah kabeh duit tadi menang ngalamun. Bae biar pangalamun deui we. Eceun mah duit menang ngalamun geus milih pangleutikna pokoknya kan. Astagfirullah. Tak engke mah perdita hanya kal geus maot mah. Kenapa? Karena mereka yang berehan diberi posisi istimewa ku Allah. Teu ngadaguan surga karek di alam barzahna geus istimewa. Amin. Amin. Anu nomor kadua hanjakal ninggalkeun ngaji. Punten. Ulama setelah wafatnya di alam barzahna bakal hanyakal. Kenapa hanyakal? Ceuk ulama deh. Ye ulama ya ceuk ulama.
cek ulama teh hanjakal urang boga ilmu nangan sakieu coba mun sakieu ulama nu bodoh kumaha kiai meninggal di alam barzahnya hanjakal apa kata kiai hanjakal ngaluruk teh ka barudak kumpul coba mun jeung aki-aki nini diuruk ku abdi teh kiai teh nu ngawuruk cek nu rajin ngaji teh ibu-ibu nu rajin ngaji hanjakal ngan sebulan sekali coba mun ngaji teh abdi teh seminggu sekali sugan unggal poe sugan ngaji eta teh anu daek ngaji karena katingali alusna daek ngaji nu teu ngaji pisan kumaha ngaji kumaha nu katiluna hanjakal ninggalkeun sol cek nu rajin salat fardu teh hanjakal fardu hungkul teh jeung qobliyah ba'diyah cek nu rajin qobliyah ba'diyah hanjakal teh jeung duhana cek nu rajin duha hanjakal teu jeung tahajudna cek nu rajin tahajud witir hanjakal teu jeung salat sunat mutlakna jadi mau raek salat hanjakal kumaha nu daek hunat ari nu tara salat kumaha nasibna nu tara salat kieu nasibna wahai ikhwan kawan semua hendaklah kita sadar bersama hidup di dunia tidak akan lama pasti kembali ke alam baka bila jasad sudah terkubur sudah berada di alam kulit dan daging dipukul hancur karena tak pernah sholat zuhur terbiasa dengan dosa besar dosa kecil dianggap wajar kulit dan daging hangus terbakar karena tak pernah sholat sudah di dunia hidup sulit siksa kubur pun teramat pahit kulit dan daging dipukul menjerit karena tak pernah sholat dikubur ada ular berbisa Syuja'ul Aqra namanya melilit semua orang berdosa karena tak pernah terasa gemetar seluruh tubuh sanak saudara tinggalkan jauh kulit dan daging dibakar melepuh karena tak pernah ya Allah mohon pertolongan-Mu agar kami taat padamu melaksanakan semua perintah-Mu sholat yang wajib 5 waktu Ece teh akang teh disiliran ku lagu nadoman kolot baheula kieu cek lagu kolot baheula geuningan Nabi Yusuf kasep kersa ngeureuyeuh salat gitu ya lagu sepuh kapuntun Nabi Yusuf kasep kersa ngeureuyeuh salat serasa di Yusuf Sayyidina Ali kasep kersa ngeureuyeuh salat Sayyidina Ali kasep kerja ngeraya sholat akan tepati kasih nah tara sholat akan tepati kasih nah tara sholat Siti Fatimah gelis kerja ngeraya Siti Fatimah gelis kerja ngeraya Ece tepati gelis nah kedul Ece tepati gelis nah kedul sekali nadaek sholat rusuh tebubuh sehingga pacok jago maca tahiyat geus geus diberi haji atahiyatul barakatuh shalawatu thayyibatulillah assalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum wa ala sholihin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamati shalah Allahu akbar la ilaha illallah
Jadi imam rusuh bukan makmum gegeran jadi imam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak Ustaz. Makmum nane malah. Aduh ya astagfirullah. Jadi prinsipnya saudara-saudara, Nabiullah Habibuna wa Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam menghendaki hidup kita barokah. Kedatangannya mengantarkan rahmat dan barokah, solawatnya mengundang rahmat dan barokah. Yang dapat rahmat, yang dapat barokah adalah yang mengikuti Nabi. Pertanyaannya, siapa yang mengikuti Nabi? Mereka yang mengikuti ulama. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, al ulama'u warathatul anbiya'i. Para ulama adalah pewarisnya para nabi. Makanya cara mengikuti Nabi adalah dengan cara mengikuti ulama. Mata calik sarang ulama fadilah nate fadilah calik sarang Rasulullah. Netep wajah ulama fadilahna fadilah netep wajah Rasulullah. Cium tangan ka ulama kaya cium tangan ka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eta fatwa Syekh Nawawi, Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi Al-Bantani sahibu Kasyifatis Saja. Beliau fatwa lamun hoyong terang calik sarang Rasulullah sok gerak calik sarang ulama. Syekh Nawawi di Banten Tanara, aya hiji kampung namina Tanara di Banten, aya ulama namina Syekh Nawawi, ngarang kitab, ulama besar diakui seluruh dunia. Cek saur Syekh Nawawi bisi hayang apa rasana netep wajah Rasulullah sok atuh tetep wajah ulama. Lamun hayang apa rasana sasalaman salam Rasulullah sok atuh musafaah jeung ulama. Lamun hayang apa rasana cium tangan ka Rasulullah sok atuh cium tangan ka ulama. Lamun hayang apa rasana ngaji ka Rasulullah sok atuh ngaji ka ulama. Gitu. Sallu ala Nabi Muhammad. Lamun hayang apal hidup babarengan jeung Rasulullah sok atuh babarengan jeung ulama. Da ayeuna mah loba pisan jelema nu nyapirakeun ka ulama. Teuing naon alasana nama? Punten abdi mah sedih aya ulama sangsara da dihina. Emang kamuliaanna ku hartana pan ulama. Ulama mah lain ku hartana ku ilmuna. Aya jelema beunghar ngarendahkeun ulama gara-gara dianggap sangsara. Atuh naon bedana jeung Abu Jahal gitu. Abu Jahal teh teu daek narima dakwah Rasul sallallahu alaihi wasallam karena junjungan sangsara. Abu Jahal beunghar. Abu Lahab teu narima dakwah Rasul sabab junjungan itu budak keneh. Ai Abu Lahab geus kolot. Maka lamun aya jelema ngarendahkeun ulama gara-gara ulamana budak keneh, manehna ngarasa geus kolot. Dulur sia jeung Abu Lahab. Aya jelema ngahina ulama gara-gara ulamana sangsara, dulur sia jeung Abu Jahal. Astagfirullah. Ulama mah ulama ku ilmunya lain ku hartana bae sangsara ge, lain ku umurna bae budak keneh ge. Salira mun uninga Al Imam Asy-Syaikh Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, pendiri madhab Asy-Syafi'i. Beliau mendirikan madhab Syafi'i di usia 20 hiji. Di usia 18 tahun beliau sudah jadi mufti Mekah, guru seluruh ulama di tanah suci Mekah. Semua ulama sakota suci Mekah semua berguru kepada mufti Mekah. Siapa mufti Mekah? Yaitu Syekh Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i anu harita yuswana 18 tahun. Masya Allah. Syekh Muhammad bin Abdullah bin Malik Al-Andalusi Sahibul Alfiyah anu ngarang kitab Alfiyah, orang Andalusi Spanyol. Kitabnya diakui oleh seluruh pesantren di seluruh dunia. Nepi ka jadi paribasa teu sah jadi ajengan lamun can bisa ngagayem Alfiyah. Baraya punten kiai na kalolot ulama na sarepuh huisna geus loba. Ibnu Malik nu ngarang Alfiyah yuswana 2 hiji. Nembe yuswa 20 hiji tahun tos ngarang Alfiyah ceuk. Masya Allah, luar biasa. Gitu. Jadi saya ulangi, bagaimana cara mengikuti Nabi? Tuturkan para ulama. Nah, naros deui, kumaha cara nuturkeun ulama? Kupingkeun ilmuna, amalkeun. Tah eta. Aing ngariung jeung ulama resep, ari ngaji ka ulama teresep. Aduh, aing kumaha jeung narjamahkeun eta. Aing deukeut jeung ulama resep, aing kana nasihatna teresep teh ka hareuti aing.
Abdi mah termasuk lebar kan leheurnya. Lebar ka jelema nu daek barang derek ka ulama, akrab jeung ulama, deukeut jeung ulama, ngadukung karena perjuangan ulama ku duitna, ngan ngaji mah tara. Lebar kan kitu asli nasim sumpah teh. Lebar. Memang tetap saya nya nyakeun bae lah dulu ngaji ku masih penting mah daek mere geus kitu lah nya. Ngan lain eta maksudna mah cing atuh ngaji ngiluan lebar. Lebar oge pamajikan daraek ngaji salaki ngahempekeun tapi salakina teu ngilu ngaji. Aya nu kitu ya. Lain aya loba. Cirina naon? Tiap ngaji, tiap abdi dionang ngaos di Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Nusa Tenggara, Bali, bahkan ke Papua, bahkan ke luar negeri, ke Cina, ke Hong Kong, Singapura, Malaysia, ditinggalikeun teh ku abdi nu daraek ngaji. Ibu-ibu nu hadir ngaji, ibu-ibu nu hadir ngaji, nu rutinan, istighosahan, nu ngagosip, teu mikir ibadah nanti kadoraka kompak ini. Mata sing dedeh teh ceuk engke dina Rajaban bakal dibahas ku kiai, engke di neraka loba awewe, engke dibahasnya. Engke sok Rajaban ini dia saha we nu ceramah mah, saha we atur-atur. Engke kiai nu dionang ku panitia Cicanar dan engke Rajaban bakal ngabahas engke buka saha. Kan eta sok dibahas eta mah. Dina tiap Rajaban pasti dibahasnya eta di neraka loba awewe eta pasti dibahas. Karena junjunan ngadugikeun kabar tos ngalayan neraka, di neraka loba. Nah, dina muludan mah abdi ngabejakeun kabar amis. Muhun engke Rajaban ceuk kiai di neraka loba awewe. Tah ayeuna dina muludan abdi ngabejaan di surga loba awewe. Ngarasa iman. Apan dakwah teh basyiron wa nadhiro, kabar baik dan kabar buruk, nu amis jeung nu pahit. Ceuk Rajaban di neraka loba awewe, ceuk muludan mah di neraka di surga ge loba awewe. Nah, dan hadir muludan lolobana lewati kamarana kuing kemana mesti karena ngomongna ke stempel surga. Bagaimana Pak Hartos? Tadi saya di rumah Bu Yani ngobrol sama perwakilan panitia, kira-kira di sini lazim ngaji sampai jam berapa? Ternyata panitia berkata sampai jam 11. Waktu geus leuwih, ayeuna jam 11 leuwih 4 menit. Jam 23 lebih 4. Saya sudah 1 jam setengah, geus leuwih setengah jam tina kontrak. Sudahlah atos celah bina-bina teuing teh bisi landai hayu wae. Atos cekapnya cekap. Oyong deui. Ngamodal cuy menang soalnya. Punten guyon cuy abdi. Abdi ngawiyakeun informasi kita puncak dari muludan kita adalah mahalul qiyam dan doa, itu puncaknya. Jadi jangan sampai pas mahalul qiyam, 1 ada yang pulang, 2 ada yang ngobrol. Oke? Tilu ayeuna udud pas mahalul qiyamnya pas mahalul qiyam ayeuna mah atur-atur ngan pas mahalul qiyam pada mah kayak teraskeun deui bersambungnya. Nah terus informasinya jemaah anu bade ngadamal cai dunga pas mahalul qiyam maka siapkeun caina komo bumina caket mah sok jeung teko-tekona cana ka dieu kalau perlu jeung galon-galon nagawa ka dieu raos bumina caket mah ya henteu sesah barang candak. Ayo terus anu gaduh minyak wangi dina sakuna sok kaluarkeun minyak wangi na urang sholawatkeun minyak wangi na parfum nu teu nyandak minyak wangi na abdi nyandak santri nyandak. Nah informasi jamaah piduanna ti sadayana abdi nuju mempersiapkan ngadamel deui pasantren cabang ka-33 di Kabupaten Bandung Barat. Ya, perluasan tanah dan pembangunan fisik, periogi kangge balanja material. Abdi mau nyuhunkeun sumbangan, moal. Abdi menjaga nama baik pasantren, menjaga nama baik majelis, maka abdi nyuhunkeun sumbangan.
Tapi abdi mah nganawiskeun minyak ieu mah dagang jual beli lebih terhormat daripada menta. Ngan niatan karena Allah sabab ieu artosnu dikempelkeun tina ngical minyak sasae-saena dikempelkeun sasae-saena dibalanjakeun di antawisna balanja material perluasan tanah sareng ngabangun majelis madrasah masjid kobong ini cabang pasantren panitiana guys. Jadi ngadamel di nu enggal tina tanah kosong ngadamel di cabang di Benten Kabupaten abdi mah di lahir di kota Bandung ngadamel deui di Kabupaten Bandung ngadamel deui di Kabupaten Bandung Barat. Jadi jeung ngadamel deui ieu teh. Soknya aya santri aya pun anak nu calik di payun, aya minyakna, ieu minyak tos dibacakeun sholawat ku abdi 1000 kali sareng ku As-Sayyid Maulana pun guru Al Habib Thalib bin Zain Ba'bud Al Manduri. Tos dibacakeun 1000 sholawat. Kantun nangge we ceuk. Ngagentosan infakna cekrep we 10.000 rupiah. Karena Allah omat ulah ke karena Allah ari balanja minyak mah di mana-mana ge aya parfum mah di pasar ge seueur ngan ieu mah omat karena Allah ya sabab aya nilai ngadamel jariah aya terdapat di lebetna ngiringan ngabangun pasantren sok tengah sok di payun kobong sambeurkeun we ka dieu kadua siap-siap urang mahalul kiam ya anu ngadamel cai doa caina tos aya cai tos disiapkeun caina. Oh, mangga urang ngadamel landong kangge sagala rupa panyawat. Percaya karena barokah sholawat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Siap ya, tim? Siap. Ya. Tadi abdi naros ka santri Nurul Huda, apakah tadi macam maulid? Ternyata teu acan. Atuh panitia manawi bade ngabantosan pangbantosankeun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Anu nyanak orok urang sholawatkeun putrana incuna orokna nya. Anu nuju teu damang urang sholawatkeun sing geura damang. Nu gaduh masalah jeung sagala rupa naon wae urusan urang sholawatkeun. Barokah pembacaan maulid. Ya. Ya Rabbi ballighul wasilah ya Rabbi khussahu bil fadilah ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi warda 'ani sahaba ya Rabbi warda 'ani sulala ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي وارحم والدنا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تغفر رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي سمع دعانا يا ربي بلغنا سرور يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بشر بنوره يا ربي حفظك وأمانك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي حفظنا بالسعادة يا ربي صل على محمد
يا ربي صل عليه يا ربي واصلح كل مصلح يا ربي واكفي كل مقدر يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي نخدم المشفع يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم السلام عليك يا حبيب الله يا رسول الله خذ بأيدينا خلق موتنا أدركنا أدركنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله